Ya pernah pikiran. Bukan aya tuh. Ah iya, mana sih ada dari. Pakainya ke udah orang baru. Mana pakai? Yuk. Oh, gitu. Aduh. Sing rageun milik gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sobat Orang Garut. Jadi kali ini sekarang saya sedang berada di Kampung Cibelendung, mau berkunjung ke rumah saudara ya, saudara yang ada di Kampung Cibelendung ya. Suasana kampungnya itu sangat asri sekali, lihat nih, khas sekali ya, unik, ciri khas perkampungan yang sangat asri ya. Yaudah, kita langsung aja ke rumah saudara saya ya. Bapak sini, Pak. Adio. Adio. Bapak Mang Wahyu Kadaria. Kadaria di jalan sih Mang Ustaz. Pak Adis kan ya, Pak Adis. Apa mah di kidul cenah bade ka Barumi. Saha? Pak Adis. Oh. Nah, Pak. Siap, siap. Ah, dia we lah. Jalur ieu mah. Jalur belakang. Mah. Iya, mengabdi. Parkir sama. Di. Pak. Aduh. Ayeuna keur dina mobil sapalih deui. Silakan. Iya mah, kana motor meh ter. Mang Wahyu si bapak, Iya. Teh Risma, Ai Iman, teh Teh Edeh gitu asa mah kata deui. Sama. Mangga, mangga. Tah. Ieu teh aya di kampung Cibelendung. Cibelendung. Nah, apa Cibelendung? Nah, atuh di ditu nah Cipelah. Heuh, kan abi teh naros ieu teh. Nah, Nah, karena di Cipelah mah ah capek lah gitu teh awalnya teh jadi we capek lah. Iya, Pak. Cibelendung Sukamulya ya, Mas. Sukamulya. Cibelendung mah paling tongol. Cibelendung. Sukamulya. Ciruluk mah Ciruluk. Ciruluk Teh mah. aya nama Sukamulya. Oh, ieu mah digentos. Oh, digentos ieu mah. Cibelendung. Oh. Siapa Sukamulya? Mama Rulya. Oh, Omar Rulya. Tahun Cibelendung, Maralenung. Malalendung, kami nu gaduh caroge. Neng, Ah, ka dieu Dede. Isi Dede. Di budak saya teh. Biang saha? Urang Bandung. Oh, ieu teh. Tapi bimantau deh iya iya di anu kumaha. Alus ya. Ada di lembur atuh ngaranna ge. Estetik. Kieu teh alus Iya, di bener. anu sih atur dia lah ke. Rek gaya heula. Wah. Ah, aduh. Hah? Ayo kata mah. Hai, ketemu heula. Siap, Pak. Heeh. Kumaha sehat ieu? Alhamdulillah. Ah. Pak, sama. Ah, Kasih ke Jaya. Ayo cuman ketemu. Hah? Wah, Baju naon? Kayak buat drama tuh. Assalamualaikum. Tuh. Perpenat deh. Mang, sehat? Kumaha ieu atuh? Ketara kamu mana? Ujang itu. Ah iya. Oh. Masih teu nyeun kue deui. Can usumna nyeun bolu kawinan deui. Bisa beneran. Sudah onangan wae nepi ka pamungkut. Oh. Orang berpuasa yang tanggal Kumaha ieu? Hampura binya. Ah. Bi, Mana batur? Syekh rasa Syekh rasa Sura. Kabeh si Papa, Mahyati, Mawahyu, Iman. Si Ade budak-budak kabeh. Heeh. Si Agis. Si Ani. Teu aya Ani mah geus mulang. Ari itu si Ade. Teu, Ade mah ka dieu ka Tegal Biu. Ai kamari cek mah heuh. Kumaha ieu kabarna teh? Di mana ayeuna ieu? Kita sekarang ada di Cibalendung. Anjing. Dalam rangka acara acara non ieu teh? Silaturahmi. Silaturahmi keluarganya. Iya iya, keluarga. Sip tuh, ieu konco-koncone nih. Nih. Kata-katana teh buat Idul Fitri tahun ini. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Cuak. Atas kan? Atasnya Mohon atas. amplopna mah. Amplopna ti paling dinya paling. Kan abina diwawancara. Mohon deh abina tapi amplop. Oh gitu ya teteh, hatur nuhun. Oh iya. Nah, sobat, jadi ini tuh adalah keluarga besar dari Cibelendung sekarang sedang makan-makan sama sesepuh oge. Tuh. Waduh. Kumaha kata-katana? Mantap, mantap. Mantap. Waduh, doana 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 ieu. Pokoknya mah atuh mau. Siap. Ayo urang moal dahar-dahar gitu. Kata-katana ikut tuan rumah kumaha? Hah? Pokoknya mah mantap we. Doana doana. Enak pokoknya. Wah, di naon teh? Saya ya we. Ayahnya Saya. mantap sekali nih sobat. Ujung Bapak Trawuy, Tuh. Bapak Trawuy. Tempe. Ini lalap nih. Asin. Ikan asin, ini ikan asin nih. Tuh, Weh, wartawan. Doana mang tahun keur tahun ayeuna. Ya pakaiannya kalau udah orang baru. Mana pakaian? Ieu. Oh, gitu. Cikarageung milik gitu. Cikarageung milik we ayeuna mah hayu urang tuang heula sobat ah. Geus lapar ieu. Heeh. Malah tuh nah yang Saya Pas datang cenah. Ini kalangan. Datang. Jencol, jencol. Ah, aing mah bahe we lah. Bahe we. Lah iya sama. Panyenakeun sanguna. Panyenakeun sanguna. Kurang naon? Kurang naon? Abi mah tempe dua, eta we. Urang ieu. Iya we 12. 18 dan 18. Urang lebet kana ayeuna. Ini kan makan dari naon ya. Ayo, apa em? Tos beres. Ya. Tos, Bi. Terus sampo. Ya. Ini sampo. Abi, abi, sami, sami nya. Ikan maya tuh. Iya, cakep. Nah, sobat, sekarang ini udah selesai makan ya. Jadi perutnya itu udah pada kenyang, udah pada bentet ya. Kalau udah pada kenyang itu pasti udah nggak berisik lagi ya. Sekarang kita lihat-lihat ke dalam ya, pada sedang apa ini ya. Enak ini kieu. Bu Haji. Nuju naon, Bu Haji? Nuju naon, Bu Haji teh? Mumpung aya wartawan. Udah baik. Mumpung aya wartawan. Mumpung aya wartawan ieu.